Ah nih barala toko teh nih kararebul di beresan ah. Barala kieu toko. Ih Gusti ya teh nih kalau lotor kieu. Ah rek ka warung Cempot ah rek tatanya heula. Segana anu cocok. Cepet, cepet. Naon? Tanyakan bedak. Aya. Oh, mungkin atuh. Bedak naon maneh? Bedak anu galawing-galawing nih. Aya teu? Oh, kelah urang teh nanya. Ye. Kieu lain ieu. Tah tempo lah ku maneh. Ih, bebeluan. Nope. Ih, mah pananti kelek atuh. Oh, pananti kelek, salah atuh. Rek ka toko Jemput ah, rek pamer mobil. Tuh, kebeneran ada raya, samperkeun ah. Ah, ya. Hei, Aja, mana geus kabeli naon tahun baru teh? Naon? Can kabelina naon da urang mah? Oh, boro-boronya. Emang maneh geus kabeli naon kitu? Ih, alhamdulillah, urang geus aya kemajuan 2002 genep teh. Geus kabeli mobil estetik. Marane geus kabeli naon atuh? Kitu jeung kitu hirup teh. Marane Bae atuh nya da beda heuh milik rezeki mah. Ah. Heuh nya kumaha milik we Cempot. Cik mana mobilna ih, nihaya. Oh nya, ayo ih. Mana cik ningali kabeli deui. kelak nyokot heula di parkiran. Tadi diparkirkeun di ditu kelaknya tungguan. Ih, kayung yunnya. Oh nya, hayang ih, milik atuh mah geus kabeli deui. Heeh. Terus maju terus. Nililanya aja. Oh. Kalau mereka keluar yang nempuh yang kepo. Buru ke dia. Nililanya. Oh tuh jelema mana? Heeh. Tuh, terus. Nah, tingali mobil nu estetik teh warna hejo. Halusnya. Ih, Aisyah momok bilang. Heeh,